lapar, pengen makan. Makan dulu ikan biar kenyang. Wah, lagi ngapain? Kamu. Ini makan ikan. Kamu udah makan belum? Udah. Mau makan ini? Mau. Tuh, ikan aku banyak. Banyak kan ikan aku? Aduh. Oh, dekai masih utis. Utis nangguan pasti. Aduh, poho euy. Ok. Baik-baik ya, Ok. Aing dekai mau utis lah, Ok, nangguan. Bang, jagain ikannya ya. Jangan kemana-mana. Ntar dimakan kucing. Aku pergi dulu. Aduh, utis nangguan yuk. Ya, kuat deh lah. Selang. Ini motornya. Aduh. Naon juga. Aduh, di motor terbaik. Ayah baik itu bisa diajak kompromi lah. Kumaha motornya. Lumpang baik itu aja kayak Mas Utis. Lah, lumpang baik lah. Sial ta motor lah. Aing lempang bae capek lah. Cuek lah, cuek. Duh, kasal amatnya. Gawe henteu. Sung tararasem kieu hayang ngarokok. Duit teh boga di acan. Hari ngomong ieu. Emang sial eta corona. Musingkeun. Lah. Geus lah. Mending aing berdoa bae lah. Ya Allah. Ada apa dengan Indonesia ya Allah? Aku ingin seperti dulu lagi Indonesia ya Allah. Amin. Duh, iya lembur. Kayak amatnya hujil mas potong-potong acan. Mentang-mentang di lockdown. Eta pulsa aing ge naon mun tuta titik bae. Ti nyaho meureun majeng bapak aing teu gawe di lockdown. Atus saya di maunya. Paling ulin bae masih atus itu. Lah, ulin bae. Assalamualaikum. Tus. Atus saya atus. Wow, jalan mana es? Lah, tangkuk saya eta satu. Si Kasep. Anon toy, dengar duit tas kaing. Aing ngobrol main duit pulsa aing ge tuh titik bae, kosong lihat depan garieung. Ngobrol aing ngobrol. Geus dia ke tuh. Tah, ngobrol jeung aing sama rokok henteu. Oh, gitu aing tawaran ieu. Ya, kemananya? Telepon dulu. Maaf, nomor yang Anda tuju sedang bersama yang lain. Diharap dimaklum dan jangan baper. Buka HP. Minta buka HP, sarua be. Hese. Nenek tangannya lah. Terus ya lembur kayak amatnya. Sia doang kitu nu hirup di lembur. Kapangna sedih. Lah babatok sia anu nyamperan bae ka aing. Deres ieu mah hendak mere duit mah ka aing. Ai sia duit bae duit nu di pikiran. Hirup tah sia pikiran geus mah gede bohong sudah kamari ge. Hendak belikan kopi jeung rokok. Aing buat musuh-musuh sia bohong bae. Toy, hirup mah ulah terlalu dipikirkan. Tetap dijalani, syukuri apapun yang terjadi dengan hidup ini. Nah sia ngomong kos nu bener bae. Emang heuh sih omongan saya bener nak. Kadang loba jelema nu pokokeun bersyukur. Kata babatok saya nyaho. Oh my god, makasih. Aku punya payung. Punten teh, manggil tim mbak. Henteu ja.
naon emang nyaran utis kita ya perlu ya. Oh, coba tanya bae kayak ka budak di ditu tuh. Rame. Heeh, nuhun ya teh. Heeh. Oh itu guys ya. Nah, tuh. Kayaknya saya terus. Tama apal. Nah, Kabungan si Utis. Tapi guys, oke saya tak tikung nih ah. ai sia tikung-tikung bae kanyawan mas ya. Cekaan sia. Bodo amat tak mah. Punten Mang Yutis teh. Dek naon nya Utis neng. Nyaon neng, dek naon dengan utis. Nu ebe sih ieu heuh. Bener. Teh ya perlu bea. Neng, gua dek kasih utis mah beubeuna loba di ditu. Lah sok bisa bae nu bener tak? Lah sia tuh tahu. Oh neng, ini jeung urang bae neng. Urang mah ganteng bae. Daripada si Utis. Lah ama sarwana duaan ge. Terus Mang Yutis teh. Ih, temanggi urang mah. Tah, si eta meureun tah mang ita. Jauh urang mah teu mangge neng. Tinggal ngomong ka situ doang ya ada satu kang gombal. Oh nyo sia. Oh sopan-sopan acan. Untung sageulis mun jore. Asugeun kasusukan. Duh, poho aing ari aya boga janji si Ompong. Nek janjian ka cuma di saung, nya pasti geus nangguan bener di saung. Di saung lain ah. Berangkat ah. Saung. Karunya bisa nangguan yang itu. Bismillahirrahmanirrahim. Aing, ampun binatang kita dari kasih kecil ngomong-ngomong si Ompong mana dia yang mah ngajanjana dok tepat waktu teh lah ngajen keukeun janji jam sakieu datang keneh bae aing mana sorangan bae di dieu beres si Ompong ye. Nah iya budak mah ye aku nita gua anu datang teh arek datang jam sakieu mana bae si Ompong. Motor aing mogok, aing di mah masyaallah ngair hirup motor lah. Janji mah jam beraha datang ka dieu. Aing mah di dieu isuk meletup nang gua jauh datang. Mana sorangan bae di dieu. Aing di mah motor teu dek hirup. Deuna sia motor layak pake, motor butut pake kene bae. Tuh tempo motor mah pas tetangga. Batur motor ge kaleek Honda Mario. Naon kaleek kelek meureun. Eta anu sok ajlug-ajlugan di taneuh ngalebut teh di kieu-kieu. Eta mah ngaranna motor kesrek. Eta motor mah ye pas main. Kuat tahan banting, sundung besi. Udah kumbang, tapi mantep sih yuk bener jang jalan-jalan orang. Suka aru. Yuk orang jalan-jalan mah yuk. Boleh, ayo lah pokoknya orang ulin dan orang ngabuburit. Berangkat ya. Ayo tuh berangkat lah. Orang ulin jangan naon tuh kartu gawe itu aja lah. Oh. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Pegangan lu. Ya. Pegangan lu. Perjalanan kau nih, ntar kasih dokteran jatuh lagi. Kita Aman, aman. Ih, siapa? Kamananya? Di tangan sedika ditu ubae. Balik belang, guys. Siapa ngomong-ngomong, ulin ke maing, ay perlu panaon. Gua aing di mah parcel gua kegiatan ku sage tuh garieung aing ngadengena main ja bapak aing gawe ku sage sekalian puguh aing lah mending bae ka dieu Cuma toy, pugu aing ge sarua bae, pugu.
gawe henteu terus aing nu ngajak gawe mah indah bae aing poe ayeuna euy kalau bae aing teh gawe. Wih, itu imasiarin sepedanya. Oh eta Nusa eta. nu aing lah nang meuli di Jepang. Jadi aing bisa belajar naik sepeda, ajakin aing tuh. Oke hayu tapi syaratna Naon tah? bikin aing kopi jeung rokok. Lah sia mah kabaturan ge kudu jeung upah bae aing. Atuh sia deui na kos budak leutik gede-gede aing pelajaran sepeda. Enggak. Tapi uang sekieu ngajarkeun aing yang bisa aing. Ha itulah aing ngerti lah. Oh iya itu kamotnya. Tungguan sedih dia. Musingkeun sia. Ya. Woi, atuh hayu ngejedog di dinya bae. Tuh hayu. Di dinya bae. Ya, siapa kiring bae? Di lapangan bae nu luas, di dinya mah sieun. Kabar pun aing bisa aing. Lagi rusuk mah hayu bae sia. Berat amat sia. 50 kilo. Naon sia? Kira pong. Itu maksudna aya kabogo aing teh keur ngalindung di imahna. Oh, pong, samperin heula ka desa kadeng yuk. Ayo tuh ayo. Kapan sia? Ayo. Kira pong, dina naon di bae? Kamu bukan sepeda nang sandaran ieu. Wih, sandarkeun bae sandarkeun itu tuh ayo lah. Nah, boleh tah. Ah, mantap lah. Bye-bye lo sini lo. Ayo. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panas amat dah aing ngerebet. Kebetulan mah geheng aing dia. Neng adik nya. Gila juga. Aing neng tunangan gua akan telepon ngalamun bae. Ah, tadi neng nelfon ke aktif, neng muter-muter. Kapan kemana sih? Ah tadi mulai ngatur si ompong heula tah neng. Terus sampai Adi mah weekend dibawa. Tenang Rin, ulah sieun. Si Utis mah kasih setia, percaya aing ka nya nama. Tuh dengerin tuh. Lah, apa bohong bae. Neng tadi ketemu atus jeung Entuy, nyenong ngomong cenah ge ama cewekna loba di ditu. Ai, sial amat tuh budak. Bohong neng lo percaya ka nya nama. Wah, pong teu beres. Kayak PHO di antara aing. PHO naon? Aduh. Laura siapa PHO begitu nyaho. Ampun. Ampun neng mah. Naon? Merusak hubungan orang. Wah, beres teh budaknya. Geus masalah aing mah yakin. Si Atus ya jeung si Entuy. Bebeja ka boga aing. Tayangan geudeung kurang tayangan. Nah, arti mah hayu kudu tangan. Berarti tonjokan we budak tah. Beres. Neng, mah neng kudu percaya ka kudu percaya ka omongan eta budak gua. Neng percaya teh ka. Teu lah, neng mah bingung, neng kesel ka. Duh, pong kumaha ieu? Di carana mah geus mah bener ya. Da omongkeun ieu ge geus mah ngarti. Urang mah urang tangan itu budak gua ayo. Geus ayo urang mending tangan gitu ayo. Ayo tong lah. Ayo. Neng apa misalnya neng yang ka budak gua? Lu lah sebodoh. Woi pong, udah heula. Naon bae? Ih, sepeda mau dibawa. Ho, hai bae. Tadi orang mau sepeda. Woi. Hade pong. Udah besi gua hancur kan nih. Ayo, gerak lah. Berangkat. Nah, enggak, dia yo belajar. Dia, ieu mah luas ya tempatna. Aing kemarin di belajar ke dia ke bapak aing. Alhamdulillah bisa mustruk. Aing busuk moal ieu aing. Moal baca bismillah 3 kali. Yakin deh mah. Bismillah, bismillah. Ayo, cenah. Itu udah aing make baju lah. Tuh. Ieu kumaha ieu? Penemu ini dia yang diperkosa di. Lah, ini ge moal daekeun ka sia. Atuh, gerak lah, itu sulitnya. Enggak sia, tadi itu serangan. Ih, aing pan teu bisa meureun ku ajarkeun bae sia. Lambat ya kira tuh lah. Aing kumaha ieu? Lambat dasar lah kira. Ya mah, bohong lah. Ampura tuh, ya ampura. Aing Aduh aing. Untuk tepaes ya. naon sama.
Kapok aing mah, deh ayo. Enggak bisa aing mah. Kira deui lah. Itu juga bisa aingnya. Buat tuh lah. Bodas ya. Lah aing mah lah belajar geus mah guring malu lah. Bosan aing. Bener lah. Ngagantian ku daek sih rajit mah loba aing aing. Siap lah. Tangkurak lah. Udah menang saminggu ge aing. Ingsak awak aing lah. Wih, jangan bong. Ayo. Bosan budak kurang diteangan tuh, perduaan ke Arulin gitu. Wih, oh bener sama budak. Ya, itu sih, itu jeung si Atus. Oh, bener. Ayo rentangan, ayo. Ayo. Atuh geus kuat ih greget aing kayaknya ayo. Gua asal bener tau. Ih, dari tadi lah aing dapat jasa ieu. Hati lu jemah. Woi. Ya ampun si Udik woi. Waduh, semua yuk. Aing mah. Woi, ngomong aja ke bogohan aing. Dia ke bogohan sampai marah gitu ngomong ke aing. Ya. Aing mah teu ngomong naon tis. Lah, mal mungkin sia, lawan sia teh ngomong naon, bawa ke bogo aing ge, cak bogo aing sia. Oh, bener, nyata ngomong gitu tadi. Lah sia sarwana sia ge. Lah, sia. Juk maju urang. Ya, kamu. Woi, di kamar sia urusan orang jangan kelar ya. Woi, udah gue. Tadi sia. Woi, sia. Woi. Wah, main udah halo. Woi. Kerja ayo. Aku. Woi, kerja ayo. Aku ayo. Woi, ngomong aja, woi. Aduh, siapa? Pada air aja coba lah. Aduh. Woi, doan aing non ya. Tah, Lin, sia karasa Lin ku sia tah. Makana ge jadi jelema mah lamun boga sungut teh lo sok saomong-omongna bae, ngomong lo sok sa ngeunahna bae. Sia tah. Nengekeun ku tah seutis ngomong. Nengekeun. Ngomong-ngomongkeun batur segala nu teu bener ku sia diomong-omongkeun ka batur. Aing salah henteu, ujung-ujungna mah sia kan teh nu kanyerian. Makana jadi jelema mah ulah sok mengada-ngada yang tidak ada. Geus teh eta mah pernah raya. Emang nyana mah kelakuan aku itu untuk budak kolot. Kelakuan ngaluja. Santai aduh. Bisa hampura banyak, lah gitu cerita ya. Betas ya aku ingin nggak semuanya dari hampurakeun. Aing tilanya.